Kamus Bahasa Sunda. Di Sunda mah nggak ada janda. Naon atuh? Karena Di Sunda mah nggak ada rokok. Naon atuh? Udud. di Sunda mah nggak ada korek. Naon atuh? Paneker. Di Sunda mah nggak ada kacamata. Naon atuh? Kaca panon. Di Sunda mah nggak ada air putih. Naon atuh? Cai herang. Di Sunda mah nggak ada masker. Naon atuh? Debungkem. Di Sunda mah nggak ada sendal. Naon atuh? Parumpah. Di Sunda mah nggak ada yang namanya tas. Naon atuh? Aya oge kampek. Di Sunda mah nggak ada topi. Naon atuh? Dudukuy. Di Sunda mah nggak ada tabung pemadam kebakaran. Naon atuh? Aya oge lodong sesemprotan. Di Sunda mah nggak ada janda. Naon atuh? Karena Di Sunda mah nggak ada yang namanya baju atau sweater. Naon atuh? Acuk. di Sunda mah nggak ada celana. Naon atuh? Lancingan. Jangan lupa isi kolom komentar dengan nama-nama benda versi daerah kalian masing-masing.